tantangan teh budug. Ya mun geus gede budug keneh wae tidak keneh wae teh mur. Oh itu mur. Geus bisul keneh wae tidak keneh wae. Jadi ibtida tantangan teh bisul. Nincak kasanawi tantangan teh awewe. Nincak leuwih gede deui kawin. Itu guys sesuai dengan klasifikasi. Sabab fatur rijal bifahdaiha. Putusnya seorang laki-laki itu dicapit ku dua pingping awewe. Sebab kenapa? Karena kamakola decangcut tervisi arihi wanita racun dunia gitu. Cangcuter lain lagu saya teh cangcuternya. Jadi ternyata kegundah gulanaan ini dialami oleh Syekhul Islam ketika hendak berangkat mesantren. Galau Syekhul Imam Al-Ajal Najmuddin teh ketika rek berangkat mesantren. Salamun ala man yatamattani apalagi enggak bidorfiha walam ati khudmiha walam ati torfiha. Sulit urang nyalametkeun perasaan tina naon perempuan yang sangat cantik jelita, pipinya mempesona, matanya lentik bagaikan mata uang. Menggoda gitu kan. Sabatani wa asdogani patatun mulihatun. Nahan ka urang pikeun ngaji teh ya Allah berat mau berangkat ngaji karena takut meninggalkan sang bunga desa dan menahan tahayyarat al-auhami fi kunhi wasfiha, dan itu membuat saya dilema untuk memilih antara ngaji dan memilih antara meminang seorang perempuan yang sangat sempurna sifatnya. Maka ini kegundah gulanaan biasa nama nu kitu teh man geus galede teh kitu biasa gundah gulana. Tapi leuheung ari gundah gulana aya pilihanna ieu mah gundah eueuh pilihanna teh. Wah eta mah leuwih ciloko eta mah. Jadi kitu jit tadi. Ai si Reja mah cuek we. Boga kabogoh, syukur teu boga karep. Hasilnya mah gitu karakter. Tapi nyawa teh naon mah teh apa gitu. Wah pemol pisan biasa nu kitu nu leuwih-leuwih. Leuwih-leuwih. Ujug di jero teh jiga jeruk dikitukeun. Prek utuh jeruk nama dibuka teh cai kabeh. Ya kan untuk mengobati kegalauan itu ada yang dengan cara uring-uringan. Itu kan beda-beda. Maka contoh seorang Syekhul Imam ini sama. Ketika beliau belum menjadi imam besar pernah mengalami cobaan seperti ini. Ketika mau berangkat ngaji, hatinya terpahat, hatinya terpanah dengan terpaku dengan seorang perempuan yang dia cintai di lembur. Urangna tadi teh aweuna teh. Orang eta kan aya tah. Meureun salamur jeung Syekhul Imam nanage Al-Marginani juga belah mana eta? Belah mana unci beureum eta? Tapi apa tahayyarat al-auhama fi kunhi wasfiha? Apa keputusan seorang Syekhul Islam? Fakultu ngucap kami dari pek tinggalkeun. Dari ini ninggalkeun kami. Wa dari ini jeung ngahampura kami. Fa innani karena sanyana kami sagoltu eta sagoptu eta milih kami bi tahsilil ulumi kana masantren kana ngahasilkeun ilmu wa kasfiha jeung mukana eta ilmu. Jadi keputusan akhir seorang Syekhul Imam itu pek neng tinggalkeun kami. Teu naon karena yang terpenting bagi saya adalah ilmu. Yang terpenting bagi saya kasmul ulumi fi dinillahi ta'ala, membuka rahasia-rahasia ilmunya Gusti Allah. Lamun jodoh mah moal kama tahun masantren 2 tahun masantren ternyata keur ngadagoan we. Makanya ketika mau berangkat ke neng kutunggu jandamu. Kaki naon bingung. Ngaji hayang tapi ka awe eta bo. Iya dilema ini.
Dan ternyata memang perempuan itu di sisi lain memang racun dunia, di sisi lain kunci kesuksesan itu adalah seorang perempuan. Jangankan kita manusia biasa, seorang Nabi Lut saja, ketika tidak ada satu orang pun yang mengetahui kesaktian beliau, hanya satu orang yang bisa mengetahui, yaitu istrinya sendiri. Tapi istrinya berkhianat. Istrinya membeberkan kelemahan-kelemahan Nabi Lut. Bahkan yang memberitahukan kepada para orang-orang Sodom waktu itu, ke rumahnya ada malaikat, ada orang dianggap pemuda yang sangat ganteng. Itu padahal itu malaikat. Itu istri Nabi Lut. Nah, itu di sisi itu perempuan adalah racun dunia. Tapi di sisi lain penguat dakwah, penguat segala itu perempuan. Nah, di balik kesuksesan seorang laki-laki itu ada perempuan. Tapi ayak nu sukses tanpa perempuan seperti Vladimir Putin. Nah, kan tebogan pamajikan. Tapi kesuksesan halus. Tapi tetap ada jika hari iya nama. Jadi itulah. Jadi kalau kalian merasa berat coba ku ayana awewe zaman ayeuna, para ulama kayak harus jigas Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu mengadakan sayembara saking lobana awewe nu daekeun ka Imam Syafi'i. Urang makan dibalik. Urang mah kontak jodoh, siapa yang mau silakan hubungi nomor di bawah ini. Urang mah lain sayembara neangan calon nu ngarebutkeun urang. Karena cinta tak memandang apa-apa, tak memandang jenis kelamin ge bae cenah misalnya. Imam Syafi'i dengan banyak yang mundur ketika Imam Syafi'i mengajukan syarat. Apa kata Imam Syafi'i? Kata Imam Syafi'i, saya punya perusahaan. Imam Syafi'i itu perusahaannya itu adalah tukang cukur. Jadi punya tempat cukur di sekitar Mekah, itu punya Imam Syafi'i. Tapi kalau ada istri yang mau jadi apa? Mau jadi istri saya, ini harta semuanya buat murid saya, buat santri saya, buat jamaah saya. Tidak boleh hanya kecuali sedikit yang diambil dari bagian itu. Yang kedua, tidak boleh ada pembantu. Masak sakabehna kudu ku pamajikanana. Sabab hayang langsung ngaulaan anu jadi santri, hayang ngaulaan anu jadi jamaah. Mundur kabeh awewe. Nu daekeun ka sa? Nu daekeun ka Imam Asy-Syafi'i. Lalu Imam Sibaweh bakat kukat tungkul. Nah, diceritakan dalam sejarah Imam Sibaweh ribuan karangan kitabnya diduruk usaha, diduruk pamajikan. Nah kan Imam Sibaweh itu anu kacaritakeun ketika ditanya ku malaikat Mungkar Nakir man rebuka, balik nanya mana man istifham man mausul. Kan dieureun malaikat. Ya Allah kono jawaban kieu. Nah, itu cerita Israiliyat. Itu bakat naon, saking kepintaran seorang Imam Sibaweh di bab alat. Dan itu diceritakan beberapa malam, beberapa bulan tidak pernah menyentuh yang namanya istrinya. Unggal puting nulis kitab, ngarang kitab. Sampai suatu ketika kesabaran istrinya habis dan seluruh kitabnya itu dibakar oleh istrinya. Ribuan karangan Imam Sibaweh diduruk ke aku pemajikan saking naon, saking cintanya sudah dilabuhkan karena ilmu. Nah, itu banyak lagi cerita seperti Robiah Al-Adawiyah, dia melabuhkan cintanya kepada Allah dan kemakrifatan kepada Allah sampai lupa. Seorang ulama besar saja ditolak cintanya, seorang imam namanya Hasan Al-Bisri, seorang ulama ahli tasawuf, ahli alat, ahli segala. Ngalamar ka Robiah Al-Adawiyah, mengajukan beberapa pertanyaan. Di antaranya, tolong sampaikan kepada Allah, hilangkanlah surga dan hilangkanlah neraka, hilangkanlah pahala dan hilangkanlah siksa. Kenapa? Saya tidak mau saya beribadah karena surga, saya ingin beribadah karena Allah. Saya tidak mau tinggal maksiat karena neraka, tapi saya ingin tinggal maksiat karena takut kepada Allah. Maka cintanya Robi Al-Adawiyah itu hanya kepada Allah. Sampai akhir hayatnya Robi Al-Adawiyah tidak sempat menikah. Karena cintanya memang geus ka Allah eta, mahabbahna geus mahabbah tingkat tinggi. Jadi moal mata uring-uringan ku awewe. Lamun geus bener-bener cinta karena ilmu. Ya, leuleutikanna mah kita pun sebenarnya punya. Potensi seperti itu kita punya. Ya, contoh yang sering saya contohkan ketika naon? Apal teu dina video TikTok. Nanti dina YouTube. Ya, lalaki ditelepon ku bogohna.
Kenapa? Meriang, cenah gitu pakai simbut, pakai bantal. Orang teh pas di icon kamera di lapangan futsal. Mau simbut mau eta, oh ya istirahat cek kabogoh nanti kan. Ternyata main futsal. Karena kecintaannya karena futsal. Ya kecintaan orang ya gitu. Akhirnya kita masih mikir ulang kalau kita malam-malam ditelepon ku pamajikan masih rada naon, masih rada wegah lah gitu. Tapi lamun ditelepon aku bagian Persib jeung Persija, wih udang eta. Karena mahabbahna kana Persib gitu. Nah sebenarnya manusia itu telah memiliki bibit buit cinta itu sudah ada. Mahabbah itu setiap manusia sudah ada. Kan bagaimana cara kita untuk mengolahnya agar cinta itu menjadi cinta yang positif. Jadi orang geus apal. Ayeuna nonton bola eta kahayang mah ulah 80 menit. Kamu lamun Persib na eleh keneh mah. Kahayang mah 200 menit teh. Tapi kamu menang bukan Persib teh gitu kan. Bakatku cinta. Tapi lamun ngaji we karegeg nonton bola, iya nonton bola. Wow, aduh, eta wasit teh boloho eta. Wah, sagolan disebut. Semangat. Kenapa? Mahabbah karena bola. Nah, sebenarnya manusia itu punya potensi mahabbah. Tapi mahabbahnya kita frekuensi mahabbahnya kamanakeun itu. Maka cara nyirikeunana secara pahkum bidohirna man ahabba syai'an fan kasara Zikru, barang siapa yang mencintai sesuatu maka dia sering menyebutnya. Tingali we, apa yang sering dia sebut? Bajuna boboto. Nepi ka kenteng titah warna oranye, ku aing kalah warna biru. Tadi mentah warna oranye tah kenteng gajebo teh, urang teu boga kapikiran kana dejek teu. Nah, geuning warna biru si kehe boboto cek aing. Bakatku kacintaan juga lamun dibedel getina biru eta. Karena cinta, apa? Itu karena cinta. Karena cinta, kalau cinta sudah melekat, tai kotor coklat. Wah, akadku cinta-cintaan. Kenapa? Karena jadi jangan pesimis. Karena setiap manusia itu punya potensi mahabbah kan untuk sementara ini karena kita terlalu banyak maksiat, karena kita terlalu banyak rodail dina hate, mahabbah urang dipengkolkeun ku setan. Mahabbahna kana salian ti Gusti Allah, mahabbahna kana salian ti dzikir, mahabbahna kana salian ti ngaji. Mahabbah nakana saliyati silatu rohmi dan lain sebagainya. Tapi kalau kita asah, ala bisa karena biasa. Kalau kita asah, kita sering ngaji, kita sering sholat, kita sering puasa dan lain sebagainya, maka lambat laun itu cinta mahabbah itu akan mengkol kalinya, walaupun sulit. Dan harus punya keputusan besar seperti Syekhul Imam Al-Hasan ini. Keputusan besarnya walaupun perempuan yang dia cintai sudah menunggu. Mitohana geus nanyakeun wae jang iraha ka imah. Jang iraha mau bapak ka imah geus nanyakeun wae, tapi dia memilih apa? Memilih untuk fi tahsilil ulumi wa kasfiha, untuk masantren. Karena apa? Kecintaannya dia ingin kecintaannya hanya kepada ilmu. Wa syahwatu jeung ari tadi nyawain. Eta tadi dina Darni coba tengahna. Oh kana wali. Wali jeung eta tetep pikeun kami fi talabil fadli dina nyuprih kaunggulan wal ilmi jeung ilmu. Fi talabil ilmi dina nyuprih kaunggulan wal ilmi jeung ilmu. Wattaqo jeung katakwaan. Gina anu ngabeungharkeun an gina ilgoniyati tina anu pangbeungharna nu paling beunghar. Gina anu ngabeungharkeun an gina ilgoniyati tina pangbeungharna anu pangbeungharna. Jadi beunghar di atas beunghar lah gitu. Jadi Syekhul Imam mengatakan bahwa kecintaannya kepada ilmu yakin akan menghasilkan naon? Akan menghasilkan tolabul fadli wal ilmi wat taqwa. Sebab ilmu itu menghadirkan ketakwaan. Ya ayyuhalladzina amanu yarfa'illahul ladzina amanu wal ladzina utul ilma darajat. Jadi ilmu itu menghadirkan ketakwaan. Jadi kalau ilmu bukan ilmu syariat namanya, apapun bentuk ilmunya, rek fikih, rek tasawuf, kalau tidak mengantarkan karena ketakwaan, maka itu bukan ilmu syariat. Ilmu syariat agama itu adalah apapun bentuk ilmunya, rek eta biologi, rek eta bengkel, rek eta mutil, tapi ku ilmu mutil bisa nganterkeun kana naon? Kana sieun ka Allah, maka itulah ilmu syariat. Maka dia layak mendapat titel
ulama versi Allah. Naon ulama versi Allah? Man yakhsallaha min ibadihil ulama, jalma nu sieun ka Allah ku ilmuna. Maka dia wajib disebut ulama, maka titel ulama. Jadi semafhum mukhalafah na timbal balikna kalau ada orang yang berilmu, loba ilmuna sagala katalar, Quran katalar, hadis katalar, tapi dengan ilmunya dia malah mengantarkan kana gagabah ke Allah, karena menghilangkan cinta ke Allah, maka ilmu dia secara syariat tidak bisa disebut ilmu agama. Tapi sanajan naon, tukang bengkel, tukang maku, tukang bangunan, tapi dengan ilmu dia bisa mengantarkan kana sieun ke Allah, maka dia ulama. Makanya apa? Ilmu yang bisa mengantarkan kana khosyah ke Allah, maka itulah ilmu syariat. Maka dialah yang berhak mendapat titel ulama. Maka kata beliau pun seperti itu. Ketika saya mengejar tolabul fadli wal ilmi wat taqwa, ginaan ginail goniyati, dia akan merasa orang yang paling kaya di atas orang-orang kaya. Ngaran kajalman nu beunghar atuh awewe ge pasti nempel. Itu kan. Maka ketika Nabi Sulaiman diberi pilihan harta, tahta atau ilmu, maka Nabi Sulaiman memilih ilmu. Ujungnya tahta mengikuti, harta pun mengikuti. Karena kabeh ku ilmu. Man aroda dunya fa'alaihi bil ilmi, orang yang terobsesi karena dunia maka kuncinya adalah ilmu. Wa man arodal akhirah fa'alaihi bil ilmi, orang yang menginginkan akhirat maka kuncinya adalah ilmu. Wa man arodahuma fa'alaihi bil ilmi, orang yang menginginkan keduanya, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, maka kuncinya sama, yaitu ilmu. Jeung ilmu mah teu berat dibabawa. Rek jalma katalar sagala can manggi aya ulama nu leumpang dengdek. Ditanya, "Kang kunaon?" Berat ti alfiah. Berat Quran di teu berat dibabawa. Beda jeung harta dunia. Waur kemana kan dijain? Wa kasfiha wa urfiha, jeung leuwih seungit ti seungitna awewe anu ngalagu, atau merduna ti merduna awewe anu ngalagu. Jadi suara kalamun qadimullah, suara Robin Fa'na nu paling merdu mah. Paling merdu mah suara wallahu a'lam jeung Robin Fa'na. Itu lebih merdu daripada biduan yang sedang menyanyi. Itu merdu sekali, batur nu keur ngaji teh, kitu batur nu keur tadarus, batur nu keur wujud ki dambako sanajan suara si Sandy. Mana Sandy? Oh dinya. Oh ya. Sanajan suara si Sandy tapi didengekeun ku ahli ilmu, merduna ya. Jeung kutuk si Jamal teh. Kitu patut merdu gitu. Tapi kalau didengar dengan ahli ilmu, dia tidak mendengar suaranya, mendengar apa? Mendengar tahsilul ilmi wal fadli. Jadi hasil ilmu jeung kaanggula anu kaluar tina naon? Tina lisan seseorang yang memiliki ilmu. Ya contoh kieu. Ketika membahas masalah nu kieu we, masalah ilmu-ilmu yang semi-semi tasawuf lah. Dijelaskeun ku urang da moal asup. Tapi kalau didengarkan kapungkur mun ngaos ku apa? Padahal nya punten-punten yang dijelaskan ku apa, ku ajengan manonja itu tuh materi-materi yang sederhana, atau ku Akang Sumber, atau ku Haji Agus Sumber, ku Agus. Itu materi-materi yang sebenarnya biasa, cuman karena ilmu yang bersumber dari hati katampan lagi ku hate. Tunggu teh ngarti. Lamun didengek anu ngaji teh anu teu ngarti teh gini. Tapi anu maksud ngarti teh teu ngamalkeun. Ya juga orang ngajelaskeun tasawuf, tapi urang deui can bertasawuf eta unggut-unggutan banget unggut tunduh gitu. Lain unggut ngarti. Beda. Nah juga misalnya si Ajib diundang pengajian sina pidato dino kawinan. Nah, eta kan kabura makan indah Allah, eta remeh dan kawin. Lah jangan masalah kawin, maka nah si eta paling gitu kan. Makanya ketika ilmu itu disampaikan oleh memang ahli ilmu, bukan tukang ilmu. Bukan ahli ngaji na unggul, tapi ahli amal. Ahli ilmu itu sebenarnya tingkatan ahli ilmu, ahli hikmah, ahli zikir. Pas alu ahlat zikri. Maka pas alu ahlat zikri itu tingkatan ilmu yang paling tinggi adalah di zikir. Makanya orang-orang yang seperti ulama-ulama ya karismatik gitu kan, walaupun yang disampaikannya
lamun disampaikan ke orang malah nu kitu mah aing apa kan gitu. Tapi ketika disampaikan dengan orang ahli zikir gitu, walaupun sakecap dua kecap menyeresep kan hati. Kenapa? Karena dia menyampaikan ilmu dengan hati karena sudah diamalkan. Beda jeung urang nyebutkeun tong cinta kana dunya riweuh keneh isuk sahur jeung naon, aing isuk buka jeung naon. Moal nepi kana hati. Jadi urang mah nyampaikeun teori lain nyampaikeun praktek. Praktek mah ese praktek tanah mah. Itu kan. Wa amma asbabun nisyanil ilmi jeung anapun ari pirang-pirang sabab pohona ilmu. Faqlul kaziroti eta ngadahar buah kaziroh. Buah naon kaziroti? Arutubati anu baseuh. Kaziro bitarkin. Oh, di tengah lagi. Arutubati anu baseuh. Watifahu jeung apel alhamidu anu haseum. Saja pengmulungan anu haseum bisi asman wae mantap poho. Wana sakur nu haseum-haseum bukan mata poho. Jeruk haseum, apel haseum, dahar kelek haseum, mantap poho nu gitu. Wan nadru jeung nempo ilal maslubi kanu disalib. Melihat orang yang sedang dieksekusi itu mata poho. Karena seperti dalam ilmu psikologi itu orang-orang yang sering melihat darah biasanya dia ada bibit-bibit penyakit psikopat. Penyakit psikopat itu diantaranya orang yang ngeunah resep nyiksa batur gitu. Jadi resep nempo batur, paeh, resep gitu kan. Nempo batur itu psikopat diantaranya. Jadi kalau kita punya sifat rada boga sifat babaturan sangsara urang bunga kade itu bibit-bibit penyakit psikopat. Bunga we nemu si eta cilaka teh. Alhamdulillah si eta. Akhirna dadago ku aing gitu kan. Kade eta bibit-bibit penyakit psikopat. Maka salah satu indikator kita lupa karena ilmu teh sering melihat eksekusi kematian. Di sini bahasanya naon? Wan nadru ilal maslubi. Ningali kanu disalib. Disalib teh eksekusi maksudnya. Makanya algojo itu tidak sembarangan. Algojo yang tukang mengeksekusi orang itu satu dia tidak boleh bergaul dengan manusia. Kenapa? Bahkan dari kecil diingu nanti. Kenapa? Karena dia tidak boleh tahu jenis emosi orang. Itu alasan kenapa algojo selalu ditutup mukanya dan yang dieksekusi pun ditutup mukanya. Kenapa? Jangan sampai aya beungeut pikarunyaeun nepi ka teu tega, aya beungeut pikacuaeun aya kan ya beungeut kitu teh. Beungeut eta sadada bager tapi beungeutna pika sebeleun. Pika lucuun beungeut, pika lucuun beurep. Nah, maka algojo itu jangan melihat seperti itu. Maka eksekutor itu biasanya dia tidak mengenal. Ya algojo itu punya ruangan VIP, punya ruangan sendiri. Dia tidak boleh bergaul dengan manusia biasa. Jangan tahu emosi orang lain. Jangan tahu mimik muka orang lain yang sangar seperti apa. Jangan tahu mimik muka orang lain yang anu dipikarunyaan kumaha. Karena apa? Karena ditakutkan itu menghilangkan keabsahan, menghilangkan keikhlasan ketika mengeksekusi. Ya bayangkan kan ketika rek ditebas tihangna gitu kan, nempo beungeut nanti beungeut rada-rada pikar naon, rada pikarunya gitu rada tega ieu beungeutna ieu. Nah, itu jangan sampai karena itu menghilangkan keikhlasan. Ataupun beungeutna teh pikacuaeut. Ketebas kurma ketebas beungeutna kitu deh ku aing paehan sakalian kan gitu. Nah, jangan sampai seperti itu. Makanya eksekutor itu selalu ditutup mukanya biar tidak melihat gestur muka atau mimik muka orang yang akan dieksekusi. Kulan. Jadi jangan sering melihat seperti jagal. Itu pun sama darah binatang pun kalau bisa jangan sering melihat darah binatang. Kenapa? Karena kalau pernah boga babaturan poho deui saha eta mah lamun nempo getih teh asal di dieu pingsan sahanya. Di lainnya nempo getih pingsan teh. Ayat. Dia melihat darah pingsan. Terkuat melihat darah. Maka itu salah satu indikasi untuk naon? Gampang poho karena ilmu. Sok remen nempo getih gitu. Wa qiraatul lauhil kuburi jeung maca papan nisan, papan kuburan.
ngojol bacaan jijik gitu. Sebenarnya mah lain matak poho, gawe we gitu. Jika naon, jamang ada hari sirih matak bodoh cenanya. Lain matak bodoh. Wis puguh naon? Lain matak bodoh nah. Nyebutna teh ada hari sirih matak bodoh, lain matak bodoh, wis puguh bodoh sirih dahar. Boknya dahareun gitu. Jadi membaca lauhil kubur. Ya kecuali kalau yang apa namanya yang perlu kita ingat seperti kalau orang tua sudah meninggal itu kan. Wal mururu jeung ngaliwat baina kitoril jamali di antara rombongan onta. Juga kumaha maksudna ieu? Kan meriweuh jigeuna nya. Riweuh kan lamun asup ka hiji tempat anu keur pakewu gitu. Riweuh ka terminal. Oh tasik banjar kereta. Oh kacang ibu rambutan. Oh, gitu. Udah gawe riweuh teh dengean teh gitu kan. Telur bapak rambutan. Oh asal kalau disebutkan dagang teh kan. Nah itu kan batak paciweuh, boro-boro bisa nalar gitu kan. Bahkan yang pernah viral tahu kan ketika seorang santri yang mengantri divaksin mereka tutup telinga ketika mendengar musik. Dan itu banyak orang yang berkomentar negatif, wah iya radikalis ya. Mu ngadengkeun musik. Padahal itu aturan ketika di pesantren tahfidz Quran itu ulah ngadengkeun musik. Maksudnya bukan musik, suara apapun jangan didengarkan karena butuh konsentrasi. Soalnya mana nalar di tengah-tengah terminal, tengah-tengah pasar. Boro-boro inget gitu kan. Kurang al-kalamu gitu, ayo dagang salam. Nah, jadi pas nala assalamu daun salam, segala karena ya itu logikanya orang yang sering berkecamuk di daerah orang-orang yang ramai di sini diibaratkan seperti di tengah-tengah rombongan onta, itu mata poho. Jadi butuh konsentrasi ada inalar. Kakak gitu. Bau. Wa ilqail qamli jeung naon ngalungkeun kutu al hayyi anu hirup ala ardi kana taneuh. Naon maksudna nya? Gawe we intina mah gitu. Nengan kutu dina batur aya kapanggih lung kana taneuh. Gawe we intina mah gitu tah. Ka hobi urang nengan kutu teh. Coba dengan kutu resep. Jadi payahan jadi alung dengan tanah. Wal hajamati jeung dia yang diala getih ala nakrotil kofa dina lelegok hulu. Jadi lelegok hulu itu gitu. Jadi kan memang ngambil darah itu sunnah, cuman ada bagiannya. Lamun dicetrak kan dina tarang sunah teh gitu. Kalau ngambil darah di mana di pas ubun-ubun itu dimakruhkan. Itu matak. Tah itu mah logis ketika kenapa? Karena kan penyeimbang antara otak kanan dan otak kiri itu adalah otak tengah. Otak tengah ini yang paling menyeimbangkan. Biasanya itu tes psikologi tapi tidak selamanya benar. Ini namanya teori limit. Jadi biasanya 7 dari 10 tes itu teruji benar gitu. Kurang otak mana yang sering dipakai oleh kita itu caranya kieu cenah ieu. Kalau ngeunahna kumaha enaknya tangan jempol kiri yang di atas atau jempol kiri yang di atas. Oh kada mana ka mana kieu ngeunahna kumaha? Kumaha nu luhur? Katuh kenca. Hah? Kenca katuh. Nu ieu. Ini katanya tes psikologi. Kalau orang yang tangan kanan, ya jempol kanan yang di atas ini orangnya pintar, jenius, tapi sulit menggunakan ilmunya. Jadi segala katalar zamannya, tapi ketika jadi kan orang itu ada yang pintar, ada yang pandai gitu. Nah, orang yang pintar itu biasanya dia sibuk dengan menghafalkan ilmu-ilmunya. Dan dia sulit terbuka dengan ilmu yang lain. Jadi pokoknya lamun geus aya debat teh pokoknya geus qot'i dina kitab ta'limul muta'allim pokoknya. Gitu guys. Tegeuk gitu karena ilmu. Tapi orang yang bermainnya otak kiri,
itu biasanya dia lebih bijak. Dia lebih bijaksana dengan menyikapi perbedaan di antaranya. Dan penyeimbangnya itu adalah otak tengah. Maka kalau dicetrak di napas lelegok hulu dia itu matak naon yurisu alan nisyan, matak ngawaris karena po? Karena po. Pastanibu maka kudu ngajauhan aranjeun hak kanu kabeh. Kullaha tegasna sakabehna eta nu kabeh. Punten. Kulluha ari anu kabeh sakabehna turisu eta mata kawaris anisiana kana poho. Jadi yang segala yang disebutkan oleh musonib itu adalah hal-hal anu matak ngawaris kana pohoan. Jadi inti nama tina loba seperti aya kan dina kitab Sulamun Taufik itu salah satu beberapa contoh yang sebenarnya butuh penelaahan secara mendalam. Dan bisa jadi kurang relevan juga seperti ciri-ciri orang fakir, ciri-ciri nu matak fakir nyisiran make hisiran nu ompong. Cek urang mah lain matak fakir, geus puguh fakir. Nyisiran make nu ompong juga teu boga nu anyar gitu. Sasapu tengah peuting matak fakir. Ya sasapu tengah peuting. Maksudna mah di zaman kita berbicaranya secara luas. Zaman baheula kan cenah aya lampu, berarti nyapu tengah peuting pasti poek bisa aya duit nu kasapukeun. Nah gitu kan. Nah, itu lebih berbicara luas. Kenapa menghindari? Kenapa? Karena orang mengkaji seperti itu. Kalau dia tidak pintar-pintar untuk menyiasati ilmu itu, maka dia tungtuna bakal goreng ka ulama eta. Nah, itu bener kitab teh gini naon maksudna? Matak poho miceun kutu kana tanuh. Teu naon teu logis pisan kan gitu. Kalau kita tidak berpikir luas, tidak berpikir bijak, maka kita akan menganggap ilmu itu naonan pengarang taklim teh maka salah satu yang menyebabkan yurisu ala nisyan adalah miceun kutu hirup kana tanuh kan gitu. Kita ngambil globalnya, gawe we gitu. Nyokotan kutu piceun. Jika nu museup kan jika nu gawe, matak poho eta ge. Museup beunang lepaskeun, meuli deui asupkeun deui useup deui kan jika nu bodor. Eta ge bisa lamun zaman musonib geus aya konkur diasupkeun ka dia ya. Konkur diasupkeun kana bab bisa jadi. Jadi intinya pagawean gitu kan. Pagawe diga nyetrak dina ubun-ubun kan gawe dan nyetrak mah pugu tempatna. Nya naon mah bekam pugu tempatna ieu mah dina ubun-ubun. Itu intinya semuanya itu kurang kerjaan gitu. Gawe. Itu melakukan sesuatu yang tidak ada naon manfaatna la faidatalah eta mata yurisu alan nisyan mata ngawarisi kana poho. Faslun fima jadi lebu arrizqu Allah. Nah, dikatakan